kulung be HP na. Ya Allah, nung ima, ya Allah. Alah, eta buaya, buaya darat. Bakboy itu mah di luar sih deh. Eh bakboy teh. Kamari mah herang, pas herang cayana jelas dua. Dua dirinya? Opat. Opat. Terus kada kawin tas. Pantu di kepung teh. Atuh kumaha deh sieun ieu teh? Sieun ieu teh nya. Atuh boy. Atuh pakarat bagoreng nya jalan langsung. Hayang jalan langsung aing mah. Buaya buaya darat. Nanti mana eta boy nanya? Ih, aneh. Oi, Pak Boy, siap. Tadi ya. Tamu anu di video, anu di video ku jama. Lain ngaco. Dan siap buaya, buaya darat. Oi, Pak Boy, siapa dia? Di belah. Buayanya. Untuk orang kena ada saing naon pamin naon. Oi, Pak Boy, siap tadi ya. Tamu anu di video, anu di video puja mah lain ngaco kan. Siap buaya. Mau nyampe ya.